سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي حسبتي بحرمتهم وأمتنا في
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله ونبيه وحبيبه وصفيه وكريمه وخاتم أنبيائه وأكرم رسله وأجل أصفيائه, فلا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم مجد وعظم وتكرم وتحنن على سيدنا وحبيبنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم, دافع البلاء والوباء والمرض والابتلاء والألم. جسمه طاهر مطهر معطر منور, من اسمه مكتوب مرفوع منقوش موضوع على اللوح والقلم. شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلام أبي القاسم صلى الله عليه وسلم نبي الحرمين وإمام الثقلين المحبوب عند رب المشرقين والمغربين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله. أما بعد, فالحاضرين والحاضرات, الحمد لله من ربو ربو بوجي أغي شكر أرام حتركن كحضرات الله سبحانه وتعالى وبالخصوص دينا يومي. الله سبحانه وتعالى memperken urang sadayana dina patempatan anu mulia, dikempelkeun sareng jalmi-jalmi mulia tiasa pateuteup, wajah jalma-jalma anu mulia anu dimulyakeun dibungguh Allah subhanahu wa ta'ala anu maha mulia. Urang sadayana tiasa neuteup, tiasa ngadang penjelasan anu begitu agung, anu tadi kurang sadayana parantos di dangukeun ti guru urang sadayana abuya. Masya Allah, alhamdulillah urang daruakeun sadayana guru urang sadayana abuya. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala manjangkeun yuswa mantenanana. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala nyehatkeun jasmani oge ruhaniana. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala jembarkeun rizkina. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala maparinan ka abuya oge ka urang sadayana rahmat pituduh setiap waktu setiap waktuna. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala maparinan ka urang sadayana barokah-barokah abuya, barokah-barokah guru-guru abuya, ilmu-ilmu abuya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Wabil khusus dina iya saat, dina iya zaman anu mana seueur pandemi dok, kurang sadayana kedah wajib ngajaga diri dok, ngajaga ulama urang, ngajaga kulawarga urang dok. Kumaha sangkan Allah subhanahu wa ta'ala ngajantengkeun teh ya pandemi teh lain ukur teh pandemi. Allah subhanahu wa ta'ala la ya'bath
Allah Subhanahu wa taala henti pernah ngalakonan sesuatu secara iseng. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun urang secara iseng. Allah Subhanahu wa taala nakdirkeun sesuatu ka urang sadayana anu sifatna iseng. Anu mata Allah Subhanahu wa taala maparinan ka urang sadayana nikmat, oge masihan ka urang cocobi, oge musibah. Ieu sadayana aya beribu-ribu hikmah di balik takdir Allah Subhanahu wa taala. Anu ujung-ujungna mah ngetes urang sadayana liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ngetes saha di antara urang sadayana anu panghade-hadena amal. Anu mata kumaha anu disaurkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang jalmi-jalmi anu beruntung, tentang jalmi-jalmi anu baragja di dunia oge di akhiratna. Kita jalmi-jalmi anu nyikapi sesuatu mangge kaimanan ka Allah Subhanahu wa taala ngangge aturan-aturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalmi-jalmi anu di dunianya cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takwa ka Allah. Naon ari takwa teh sieun oge cinta ka Allah Subhanahu wa taala bari nurut ka Allah Subhanahu wa taala boh zahirna boh batin. Ayeuna tanda urang cinta ka Allah, tanda urang agung ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala. Moal mungkin para ulama mun urang henteu ngikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumaha saurna teu dina Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul, katakanlah wahai asyrafur rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka umat-umat aranjeun teu naon sanes in kuntum tuhibbunallaha. Mun aranjeun heuk cinta ke Allah Subhanahu wa taala, benar-benar cinta ke Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuturkeun kaula saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah Allah Subhanahu wa taala. Yuhibbukumullah, maka Allah bakal mencinta kita, mencintai aran. Iya tuh. Maka para ulama teu sah urang cinta ka Allah, teu sah urang iman ka Allah Subhanahu wa taala. Anu beh dituna cinta-cinta teh iman ka Allah Subhanahu wa taala. Percaya ka Allah, sebab jalma anu percaya ka Allah pasti cinta ka Allah. Jalma anu iman, anu apal teh kumaha teh Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun anjeunna. Kumaha Allah Subhanahu wa taala maparinan ilmu kamantananana, kumaha maparinan rahmat kamantananana. Anu mana rahmat Allah teh saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapungkur. Begitu sahabat Nabi harita ditunjukkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kasih sayang ibu ke anakna. Anu mana seorang ibu ke anakna kumaha kumaha dikeur orok teh dijaga eta orok teh. Meninya meni dedeh eta ibu ka orokna. Sugan baik ninggalkeun teu. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh carios ka sahabat Nabi, ka para sahabat Nabi anjeun terang eta ibu ka anakna, kumaha nyaahna mohon terus tidak diragukan lagi. Allah Subhanahu wa taala langkung pikawas itu. Nyaahna Allah ka umatna, nya'ahna Allah Subhanahu wa taala ka makhluk-makhlukna. Langkung tinya'ahna orang tua ka anak-anakna. Anu tuh mun kurang ditelusuri mah rahmat orang tua, rahmat kolot, rahmat indung ka anak teh eta teh termasuk rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala anu maha rahmat, anu maha rahim. Mun urang heuk iman ka Allah Subhanahu wa taala anu mikanya ah ka urang pasti urang ge cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Anu matak tuh iman jeung cinta teh tipis bedana. Saha jalma anu iman pasti cinta. Tah iman ka Allah teh moal heuk ditarima ku Allah
molhek dipercaya ku Allah, diakui ya, tanpa naon sana, tanpa cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atakna seperti hadis aya diterangkeun ku mazaurna tu, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dadawuh anu dadawuhana dawuhanana la yu'min. Naon hartosna la yu'minu? Teu sampurna iman aranjeun. Teu sampurna iman hartosna la yu'minu teh. Lain teu iman kadek, ya. Hay iman mah iman. Ngan teu cinta ka nabi kumaha teu sabar. Sapara ulama ieu disebut teu iman namanya. Iman tapi imanna teu sampur. Kumaha sa la yu'minu? Teu sampurna iman seseorang. Ahadukum dari salah satu kalian, hatta aku na'ahabba ilaihi, sampai aku jadi orang yang paling dia cintai, min waladihi, dari anaknya. Saha anu teu nyaah ka anak? Tuh, urang nyaah ka anak? Nyaah mana ka anak jeung ka Rasul? Ya, tah moal sampurna iman urang, urang masih leuwih nyaah ka anak daripada ka Rasul. Kade, tuh, lain hartosna urang teu meunang nyaah ka anak. Lain. Tapi nyaah urang ka Rasul kudu leuwih leuh, leuwih tibatan nyaah urang ka anak. Ya. Oh, cenah eta cek ustad, tuh, urang teh teu meunang leuwih nyaah ka anak daripada ka Rasul. Deroy nyulkeun anak, tuh, cul anak, cul pamajikan, cul kolot, lain kitu hartosna. Tuh, hartosna urang keukeuh kudu nyaah. Ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kudunya ah ka anak, tomboro ka anak, ka tatangga kudunya, ya. Ka saudara-saudara, sesama Islam, urang teu meunang gunteng kudunya, kudunya ah kudu mika asih ka sasahabat makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Ieu ajaran saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mana? Ya. Rasulullah teh rahmatan lil alamin sebagai rahmat keur sadaya teu makhluk Allah subhanahu oh ta'ala ke atas ya arumata hartosnya ya urang kudunya ah leuwihnya ka Rasul teh urang kanya ah kudu ka anak kudu ya. Tapi ka Rasul kudu leuh min waladihi tibatannya ah ka anakna wa walidihi jeung nyaah ka kolotna ya wa nasi ajma'in jeung sakabeh manusia saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kaimanan urang ya. Mun urang heup masih leuwih cinta ka anak. Teu. Cinta ka Rasul teh teu leuwih tibatan cinta urang ka anak. Cinta ka kolot teu leuwih, teu. Cinta ka Rasul teu leuwih seperti cinta urang ka kolot. Cinta ka Rasul teu leuwih tibatan cinta urang ka kabogoh, teu. Ka istri. Ka artis, ka sahabae jalma, teu. Atanapi makhluk, teu. Maka iman urang jang sampur. Atau mun ditanya orang teh, ai anjin cinta ka Rasul, dah pasti jawaban orang kumah cinta teh ka Rasul, cinta ka Rasul ibu-ibu. Nah gitu, toh cinta ka Rasul, cintari atau jawabna, cinta ka Rasul, cinta, toh mun hub cinta ka Rasul, naon atuh buktina, toh. Sor para ulama cinta membutuhkan bukti, oke pengorbanan, toh, eta. Bukti teh pengorbanan eh? Nah pengorbanan anu pang tinggi-tinggina di bungkuh Rasul anu pang tinggi-tinggina soal para ulama pengorbanan oge tanda bagi cinta seseorang nyata hiji ittiba'u sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nyata ngikuti sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyata naon ngiclik kana jungka kana sirah teh ngiclik kana ditincahkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngamalkeun naon bae anu diamalkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nempel teh nempelkeun ati ngagantungkeun ati ka Allah jeung ka Rasul. Catetos anu tadi tos dijelaskeun ku Abu ya mun urang hayang mulia di munggu Allah teh moal bisa mun urang teu ngagantungkeun ati ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun urang hayang mulia kumaha? Istri ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha sama jiga sendal tadi teh? Sendal presiden. Nobe.
kadia kadia nama jelaskan tentang HP Xiaomi. Wah, insyaallah. Salah sama, cas peribadah sebenarnya. Pembaik, yang peribadah oke, ternyata. Di peribadah semua, hobi nak begitu murah-murah. Peribadah semua tak sanggup tu sama istasa. So, masya Allah. Nya iya, dah ningali sendal nak, sendal presiden, masya Allah. Dah, kau kau diagungkan najan sandal capek. Tak, okey orang meningali, ningali tu. Ay, orang teh panat, harga ante, tadi teh kuah, mon orang payah teh jika awi, jika nawan, jika curi teh, tu harus sendal. Orang mah darajat nak, tong borok sahajan payah, tak, tong borok sanggup payah sahajan payah kesarua orang mah jika. Jika juri gue gitu, kumaha. Sebab naon teh tadi hiji eueuh harga. Kumaha teman orang eueuh hargaan tapi hayang dihargaan. Ngicilik nempel kan aya harga. Saha anu aya hargaan teh tadi teh cenah saurna? Tuh. Para anbiya, para rasul, para ulama, para auli, auliya. Kumaha weh jika orang meuli rambutan, aya orang beuki kana siki rambutan. Orang beki karena kulit rambutan, tuh. Orang beki karena tangkal rambutan. Gedengan ai dijual mah, tuh. Dijual teh rambutan jenong, jeng sikina aja, jeng sikina, jeng kulitna aja, tuh. Jeng tangkalna aja, tangkaina, tuh. Jeng tangkaina, mata indah, tuh. Lain tangkalna, tuh. Tangkaina, tangkalna mahal, mesti dijual. Tangkaina, tuh. Anu. Anu jadi nempel nah. Nah atuh bet ka jual oge okay, da urang teh beuki sabenerna. Teu karena naon teh? Karena nempel. Yeuh. Kumaha anjing Ashabul Kahfi? Yeuh. Anu ngingeceulik teh para anjing. Oh akanan. Yeuh. Tapi ngingeceulik ka saha? Ka Ashabul Kahfi teh. Abus ka guha ngilu ka guha. Ka guha teh. Ashabul Kahfi bobo anjingnya ngirim bobo terpira, masya Allah. Tapi dijanjikan surga kuzah ke Allah Subhanahu Taala. Kau meri urang, urang teh lebih mulia ti anjing teh. Ada yang tina amal-amalan. Dah aja sifat-sifat anjing anu lebih halus tibatan jahat. Salah satu nang anjing mata rahsiana, teh. Laras teh. Terkhian kadunungan orang maka Allah Subhanahu Wa Taala sok khianat ter di bawah nikmat ku Allah tu barang boga pengabutuh kasah lumbatnya ke Allah Subhanahu Wa Taala curi nak kasah ke Allah aikis boga nikmat kahapoh ke Allah Subhanahu Wa Taala numatak orang masuk di bawah musibah sok di bawah pandemi ke Allah Subhanahu Wa Taala ku nak sebab orang mah lebih eling kena ku musibah daripada ku ni tu orang mah di bawah nikmat terasyukuran ke Allah Subhanahu Wa Taala numatak bila Al-Qur'an wa qalilun min ibadiyash syakur saeutik hamba Allah Subhanahu wa taala nusyukuran ka Allah sabab naon teu tingali weh teu urang ka Allah sugan geus syukuran tara pagawean teh ngeluh weh di ngeluh adek sedekah ngeluh atuh da loba atuh da teh cek orang jalgong mah loba tumpak kuda cenah adek sedekah teh atuh da ieu atuh da itu atuh da ieu atuh da butuh atuh da naon loba atuh da tumpak kuda dia itu cok orang jelkong, masya Allah. Ya. Padahal mah mengkurang tilik-tilik dah lain tu mampu-mampu dah lain tu hayang. Dan dengan ujung-ujung nak perjuangan orang tu di agama Islam, perjuangan orang di ibadah ke Allah lain ku mampu ku, tapi ku kahayang. Dan bukti nama tu jalma tu waman jahada. Waman jahadu fina lanah diannahum subulan nasor Allah Subhanahu wa taala. Sajalma anu jahadu fina. Sajalma anu berjihad, anu bersungguh-sungguh jihad teh. Anu bersungguh-sungguh menempuh jalan ka kami, lanah diannahum subulan maka ku kami bakal ditunjukkeun jalan. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala bakal nunjukkeun jalan teh ka saha? Ya, ka jalma-jalma anu berusaha dengan urang mengusaha. Hayang sedekah atau usaha yang naon tapi diusahakeun mungkin mah bisa. Tuh. Urang hayang ke Mekah ada ningali mah tuh urang teh teu ningali sehari-hari. Ya. Da moal cukup ke Mekah tapi nabung tuh da ku kahayang teh. Bisa ke Mekah, bisa. Tuh. Di Sumedang aya. Mah epon masyaallah. Uninga mah epon. Sebagian uninga berannya tuh.
eta mah teh pira tuh modalna teh mung markiran tuh naon weh kitu teh engke sapira narambet tuh anjeunna tiasa ka haji nabung ka bapa ka abuya masyaallah teh kitu tinggal parkiran kumpul-kumpul masyaallah teh sapira tuh markiran unggul tuh ai urang anu sahana boga gaji UMR tuh ai ka haji encan laras teh teh kaos kitu kakungkur abuya kantos ngajelaskeun mun urang nabung nabung duit udud leh engko tuh tabungkeun ku urang sabar taun 10 taun tuh insyaallah tiasa ka Makkah teh uang udud unggul teh jadi jalan anu can ka haji teh kada lain teu mampu-mampu teh katingal sabab loba jalma anu beunghar tapi geuningan bukti untuk ka haji lobatan kitu da ujung-ujungna mah lain ukur ku mampu tapi ku naon ku himmah ku kahayang ku usaha ku berusaha ke atas kaos kitu urang teh ka rasul teh kumaha berusaha we teh kata ya pan selawat ka junjungna ngaji barang penting teh selawatan ngagungkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaos kieu teh najan cek urang teh cek batur loba nu ngagorengkeun cek batur loba nu nanaonan teh kitu-kituan teh teh kaos kitu komodi di zaman pandemi ieu teh urang teh kudu balik ka mana atuh lamun lain ka Allah ka rasul minta ka Allah subhanahu wa ta'ala jaga ku urang tetep jaga jaga tuh jaga kesehatan ku naon ku minum jamu dan sebagainya teh mun batuk ku urang di itu tuh ditutupan ku masker ngangge masker tuh kaos kitu ieu mah usaha urang tuh tapi aing ngaji tong keureut aing ngaji mah najan streaming aina ada priwadas teh kumaha di juri streaming aina mah geus canggih masyaallah HP teh kecuali kangge abuya kangge abuya masyaallah dipangmilikeun HP pang mahal-mahal pang canggih-canggih teh pang mahal-mahal pang canggih-canggih na dari maksud canggih ka abuya mah canggih teh dapur pacuna otakna pang canggih-canggih na terus dipilarian teh yo tapi anggar weh ngeheng-ngeheng weh dan terus grup lagi ya 100 105 aku beri waris tinggal gitu ya harita buka ini ya insya Allah ngeheng lah kas gitu tina keyboard nangiheng insya Allah kas gitu kita kan beri waris nengari abu ya buntar gentos-gentos ano HP nah insya Allah dah geningan pas terang mah oh si horeng HP nu terbalik ya ngeheng ker naon ujung nak ker ibadah dah mata orang ningali para ulama dah para jalma-jalma anu saleh, jalma-jalma anu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Naon bae? Boh tina nikmat Allah. Boh tina musibah anu terjadi ka marantenanana eta jadi kahadean keur arah jalanan. Mata urang teu suudon. Mun ningali ulama wah, oh, nah ieu ulama teh kaos kieu eh, si horeng. Kumaha jiga kapungkur? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qodas Allah sirruh. Tuan Syekh Abdul Qadir. Kantos kadung ka pantamu jauh. Begitu di dongka pantai hoyong terang nu mana Tuan Syekh Abdul Qadir teh Tuan Syekh Abdul Qadir teh begitu ka ditu teh geningan tuh anjeunanna teh gaduh no harta anu berlimpah oke gaduh kuda 40 anu wah ieu kok kuda teh lain kuda biasa tapi kuda istimewa 40 nah naonan coba sajelema teh saurang boga 40 kuda jeung nu balik timbul suudun di hatinya. Ah, kenyang gitu. Tuan cek deh. Sok ngumpul dunia, resep kana dunia. Tuh, telami tidinya anjirana-anana. Tuh, singgah di, no? Di bumi saudara anak. Lajeng, riut. Tuh, anu mana riut na langka. Tuh, sakit-sakit na langka. Dugi ke tabib, angkat tangan. Dokter, angkat tangan. Tuan dokter, ah iya mah hese iya mah obatnya Allah deui iwalti di obatan di ubaran ku naon heh ku dokter ku hate no ku hate kuda ya anu no anu sifatana kuda teh kiki kuda istimewa weh dina di pilarian teu geuduh kuda eta di daerah eta teu aya deui iwalti sa Tuan Syekh Abdul Qadir Ajai qodrosullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu tuh pamingadang nami wali ucapkan radhiyallahu
Lajeng kumaha cenah, lajeng nyuhunkeun unjukan ka tuan Syekh anu anu anu. Cariyoskeun lajeng saur tuan Syekh, heuh mangga. Pencitaan hiji duwi ka seep 40 teh. Nyebere barang seep 40 teh dugi ka damang teh 40 teh. Beres damang ieu jalma kumaha nganuhunkeunana ka Syekh kot-kot ka tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Unjukan. Tuan Syekh, hatur nuhun, hatur nuhun. Soalnya gitu. Begitu, hatur nuhun. Soal Tuan Syekh, ternyata. Nah, kami mah tadi lagi meli kuda. Kami teh apal bakal ayah anu cinta ka kami. Tuh datang di negeri nu jauh. Oke, bakal gering. Anu mana gering-gering. Nanti, mual cager, iwal tiku 40. Kuda tadi teh kami teh meli teh kan anjir. Soalnya gitu. Tuh, geningan para aulia, kalau segitu. Mata orang tak bisa, tombol kapara auria, aisyu udon mah, goreng sangka mah, kajal mah, anu ngelacur, gitu mana, suudon mah, sabab nawan sana orang tak apa akhir hayat orang kumaha, orang tak apa kumaha Allah Subhanahu Wa Taala, anu nyiptakan manehanana, orang bisa wae. Dina hadis kumaha sana man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu na'udzu billahi min dari sajalma anu ngejek babaturanana ku hiji dosa tuh. Misal urang boga babaturan tuh. Babaturan urang zina na'udzu billahi min dari kurang diejek dasar sia tukang zina tuh. Diejek ke urang lain dina siapa tapi kalau ka dia diejek lam yamut hatta ya'malahu manehanana moal pae tuh. Kecuali bakal ngamalkan karena dosa eta na'udzubillah min dzalik tuh kados mata kurang teman anu ngadosa ge urang ngejek teh teman tombol ngejek suudon gitu mah teman atuh berarti kurang kudu dicicingkeun kudu didukung lain gitu oke kurang kudu kumaha sih langkah urang adalah tumbuhkeun kana ah dina ati tuh nya ah karunya tuh ningali jalma anu anu zina nya akhirnya ningali jalma anu dosa lajeng urang nasehatan hayang jalma eta tobat teh hayang jalma eta salamet tah kitu cara keke aya nasehat mah kudu keke aya hukum mah kudu urang ngahukum salah ku urang kolot ku urang dihukum teh anak urang gara-gara ngalakonan dosa contohna keke kudu teh ngan hate ulah leuwih ulah ngarasa leuwih hate ulah goreng sa sangka kemudian goreng sangka nak ke Allah Subhanahu. Nah hanya budak teh kieu atau berapa kurang teh geus kieu gitu ah eta mah teh kersane yang saha Allah ai urang naon tugasna lakon gawe urang ikhtiar naon bae anu terjadi ka urang teh urang kudu menghadapi make keimanan make sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang yang mulia di Musa di munggu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumaha ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala, kumaha ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam menyikapi segala sesuatu anu terjadi tuh. Warna-warni takdir Allah Subhanahu wa ta'ala, kumaha cara menyikapinya dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pantos dadar anu mana maknanya wallahu ta'ala ala bi muradi bidari saw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami takjub ka jalma anu iman ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab jalma anu iman ke Allah naon baik anu terjadi ya. Warna-warni anu terjadi dina kehidupanana jadi kahadean keur manehanana. Sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon anu maksudna terjadi teh? Ai urang teh anu ngimpa ka urang teh imma musibah imma nikmat. Ya. Moal kaluar tina dua eta. Ya, imma musibah wa imma naon cenah? Nih. Kumaha ayeuna cenah? Maksud Rasulullah SAW tajuk ida asobat husoro mun eta jalma anu iman teh menang nikmat syakaro manehna syukur ke Allah Subhanahu wa ta'ala dina mulai ngucapkeun alhamdulillah dina mulai ayeuna urang carita carita ka babaturan urang atawa pika keluarga urang anu bener-bener cinta ka urang nyaritakeun naon nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tahadus binikmah syukur naon ngomong kana nikmat Allah ngomongkeun nikmat Allah termasuk syukur. Kumaha ayeuna bedana ngomongkeun nikmat Allah jeung pamer
jika nu sarua da urang teh mun carita ka batur teh tadi mah yang syukur oh alhamdulillahnya tuh urang teh menang mobil oh Ferrari tuh alhamdulillah urang teh boga HP upang mahalna tuh alhamdulillah urang teh tuh kasih tuh urang yeuh boga nah bedana tuh hay pamer jeung tahadutan bini mah aya bedana sama para ulama ai bedana jalma anu tahadus bini mah mah ngagantungkeun ka Allah Subhanahu wa taala dina omonganna. Alhamdulillah segala puji ka Allah tuh. Oh, kenian batur mah hese tuh menangkeun mobil-mobil teh. Urang abdi mah tuh contohna ka keluargana ngomongkeunana ka saha asna ka jalma anu bener-bener cinta ka urang. Naon batasna mun ku urang diomongkeun ieu jalma ngilu seneng. Tuh. Geningan kolot urang mun urang beruntung kolot urang ikut seneng atau ikut sedih. Beda jeung tetangga, beda jeung tuh anu benci ka urang. Kumaha anu geuleuh ka urang mun diomongkeun kumaha sih? Ya tamai. Combong lu gitu. Da inu goreng ka urang mah kitu we, erek di kukumaha ge bakal goreng ka urang. Ya. Ningali urang tahadus bina mah disebut pa pamer. Ningali urang cicingan disebut sombong. Ya. Beda jeung jalma anu cinta, jalma anu cinta mah anu goreng ge jadi alus katingalina teh. Ya. Kabogoh sok ngacai teh. Iya meni imut tuh lucu teh terus enggak kan terus gitu terus ayah cile iya meni lucu banget tuh terus kamu gono ngorok ih kamu mau berbeda dari yang lain tuh kan terus gitu terus enggak ke anu bogoh mah terus anu goreng ini jadi nama matak ayah istilah nama maksudnya jika cinta sudah melekat tai kucing pun terasa coklat coklat gitu. Tai ucing rasa coklat tuh, gitu. Rek bau jigong, rek kumaha ge. Ah rasa, wah, rasa enggak. Tak kalau segitu juga, orang kah istri boko. Rek bau jigong, rek kumaha bogoh. Rek bau bawang, rek nawa. Rasa enggak. Kalau segitu, ai bogoh mah, ai cinta, ai nyah mah. Kalau segitu juga orang kolot tuh. Anak nak kalau kumaha tuh. Anak nak goreng patu, cek batur, dah cek inung nama. Pangkasep kasep, rasa enggak. Jika abdi, abdi teh pangkasep nak, masya Allah. Ancek ibu abdi. Laras teh. Teh kas kita ejek indung mah anak mate pangkasep kasep. Sabab naon sana? Nyaah. Laras teh. Ya kas kitu mata urang tahadus bini mah teh tepatna bisa ha? Ka jalma-jalma anu nyaah ka urang. Teu ngomongkeun ka musuh, ngomongkeun ka musuh mah sarojing mama, mamana seu takabur teh. Tah kitu bedana jalma anu tahadus bini mah jeung jalma anu sok. Oke, jalma anu sombong, anu pamer, mah hawan sana. Jalma anu henteu ngaitkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Wah, tingali urang ieu gawe nepi ka meunang ieu. Ya. Jiga meunang sorangan ta eta anu paha pamer. Kata, ka eta hadus bina mah mah. Jiga urang ngomongkeun nikmat Allah teh alhamdulillah urang teh sehat, batur mah galering urang sehat alhamdulillah. Tapi kade eta ngomongkeun kitu di hareupeun jalma gering teh. Ker. Ieu ka jalma anu gering, ya. Ngomong ke anak nak jang alhamdulillah orang sehatnya terjaga sehat tong gitu oke okay. Ya. Kudu orang teh ai syukuran mah ningali batur gering orang sehat ngantong di hareupeun maneh nyebut alhamdulillah syukur syukur tuh karta teh kaos kitu jadi kabehan ge aya tempatna aya adab-adabana nah teh urang teh kudu syukuran ka Allah termasuk syukur ka Allah teh naon sana tuh naon tahdutan bini bini ama wa amma bi ni'mati rabbika hadis omongkeun mun boga rezeki teh bagikeun teh tapi ka jalma anu naon nya aha ka urang naon patokanana mun ku urang diomongkeun manehanna ngilusen lain panas tapi ngilu pas kitu jiga saudara teh orang tua kadinya jadi alhamdulillah mah abdi teh teh akhir-akhir ieu kenging rezeki teh kenging mobil teh kenging helikopter contohna teh kas gitu, tak itu tahadut bini. Kadi tu nadi syukur teh naon sana, syukur teh. Kadi tu nadi mah ngajalur ke nikmat Allah karena ibadah. Orang diberi rezeki ku Allah Subhanahu Wa Taala. Doh gaji nadi luhuran UMR. Eta teh rezeki teh ti saha, ti Allah atau hasil gawe orang. Dah hasil gawe mah, oh nului capek tibatan kuli. Terus dah. Kuli capek wah gaji nasa barah kuliah ini cari coba berhayir nanya 150 ribu 150 ribu lah
150.000 tas jeung tuang. Tak jamnya. 150.000 teh kotor nangar. Tah kaos kitu, tuh. Insyaallah. Jadi 150.000 capek gawe. Tapi dibayar dengan 150. Ya. Beda jeung dokter kurang tinggal. Ya. Dokter mah ah masyaallah. Coba. Sabaraha dok? 150.000, tuh. Nah, cebak-cabak terpira, cebak-cabak orangnya bisa masuk ke istri, cebak-cabak laris gak? Cebak-cabak menang duit gak? Kabatur cebak-cabak, ngoye dicabok orang laris gak? Kenapa bedanya cabak orang yang cabak dokter? Bedanya naon? Bedanya naon, pake L? Pake L gue tapi kekeh, ayo ujung-ujung nama Rizky desa. Ya Allah, ada dokter ke, najan cebak-cabak 150.000, ayo pasiennya mah, unu kering kumah. Tuh, ngelamun, kalian lagi ngegel curuk, lu sendir. Ayo na dokter tuh, menang pasien seneng, ayo jangan unu kering, seneng, lu sendir. Terus seneng, tapi menang rezeki gitu. Tuh, terus. Tapi ayo na peningan ku Allah subhanahu wa ta'ala diberi pandemi, lo batin, mada anger, woy, ribu, lu sendir. Tak kaos gitu. Jadi intinya mah nungatur rizki, nungatur pati, nungatur segala baik, jodoh naon baik, saha Allah subhanahu wa ta'ala. Matak orang menboga gaji di luar UMR syukurah, ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kumacarana jalurkan karena ibadah. Tuh, naon ibadah teh. Nafkah ka istri, ibadah. Sodakoh ka salaki, ibadah. Nyenengkan keluarga, ibadah. Tuh. Sodakoh ibadah, infak ibadah, amal jariah orang ke masjid, amal jariah orang ke pesantren ibadah, berjuang di jalan Allah subhanahu wa ta'ala ibadah, zakat ibadah, jalurkan ke orang tuh. Orang diberi nikmat sehat, jalurkan dina ibadah, pakai tak sehatnya dina non ibadah. Tong iya mah sehat ke mana tuh. Sehat ulin kaditu kadia tuh. Begitu gering karek lah yang ibadah ka Allah. Bari jeung atuda teh. Kunaon salatna? Oh, urang teh yang salat tapi hayang diuk teh. Kunaon teh atuda urang teh gering teh. Teh ada gering maka saha deui lumbatna? Ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tah matak urang mah loba dibere musibah tibatan nikmat teh kaos kitu. Teh. Urang mah leuwih eling ka Allah tibatan teh menang musibah tibatan menang nikmat leuwih elingan keneh menang musibah. Matak, dah. Tinggali cara jalma anu iman, dah. Menyikapi hal-hal anu terjadi dalam kehidupan anak. Sebab segala anu terjadi ka jalma anu iman mah jadi kehadiran kemana? Jadi modal kebahagiaan di dunia tur di akhir. Kiji sana tadi menang nikmat syakara manehna syukur. Ai syukur teh tadi gunawan paling rendahna mengucapkan alhamdulillah kalayan hate anu syukuran ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kalain hati anu menyadari yang rizki anu didapat etap tisaha di Allah subhanahu wa ta'ala. Lain hasil tina gawena sorangan. Sebab jalma mun patokan kana diri, patokan kana ngarasa kana kekuatan sorangan. Ya, urang menang iya teh karena urang ya, hasil kerja keras urang. Ya, maka bakal poho ka Allah. Moal ingat syukuran ka Allah subhanahu wa ta'ala. Bakal berat karena ibadah sebab naon. Ya, sebab udah ngerasa urang. Ngerasa menang urang, ya, laras enggak? Tah kaos gitu. Mata jalma lo iman mah kaos gitu. Syukuran ke Allah subhanahu wa ta'ala. Paling letik nang ucapkan alhamdulillah Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala. Mantananana diriwayatkan setiap kali ngaos anjeunanana ngucapkan alhamdulillah. Kalian ati anu syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala. Tuh. Anu mana eta alhamdulillah teh ngucapkeun alhamdulillah sareng Imam Syafi'i sabab teu aya nikmat anu pangbadag-badagna ngaleuwihan ilmu tadi teh we dokter cubak-cabak meunang 150 teh kunaon cenah teh ku ilmu kabehane ku ilmu mata pang mahal-mahalna mah naon ilmu teh atuh mun urang meunang rezeki geus syukuran ka Allah komo deui urang meunang ilmu sareng Imam Syafi'i. Sajal mah anu ngucapkeun alhamdulillah anu syukuran ka Allah subhanahu wa ta'ala kalayan nikmat Allah maka manehanana bakal ditambahkeun syukur bakal ditambahkeun nikmatna ku Allah subhanahu la in syakartum la azidakum.
Kiai Soryong Syafi'i matakan nyebut alhamdulillah, tapi alhamdulillah teh kaos kumaha? Heh, alhamdulillah, alhamdulillah bercing hate na ka mana? Lain kaos kitu alhamdulillah nu tina hate anu bener-bener teh menyadari ya nikmat bisa orang menang kopi teh. Kasih ya teh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bener-bener ngarasa ieu kopi teh bisa ti Allah Subhanahu wa taala. Hatur nuhun teh kana nyiapkeun kopi, masyaallah teh. Kita termasuk syukur. So, Rasulullah SAW, la yashkurillah man la yashkurinnas. Henteu syukuran ka Allah jalma anu henteu nganuhunkeun ka jalma sabab rezeki tuh minallah tarajal minan minannas. Tuh. Rezeki minallah rezeki ti Allah Subhanahu wa taala nan tarajal amin. Minannas mata orang kudu syukuran ka jalma oge tuh. Nganuhun ada bieu mah tuh a. Kartas oke, syukuran teh sanga nu pang tinggi-tinggina naon? Ngajalurkeun nikmat. Jauh. Ngajalurkeun nikmat ka kana naon? Kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kartas. Ngajalurkeun nikmat ka sa kana ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala karena perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kardas. Oh, kardas kita. Kardas. Iya jalma anu iman. Jadi nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala anu dipaparinkeun ka urang. Jadi kehadiran ke urang. Kalau bahkan urang mah mun dibayar nikmat sok maksiat ka Allah sok poho ka boga duit teh menang gajian da lompat lain ka masjid. Leres teh. Mun gajian lompat ka mana? Liburan. Najan mubah teh. Karaokean teh nyawa biduan dan sebagainya teh. Naudzubillah min. Da urang mah bisa nyawa biduan mun urang teh boga duit leres teh. Teh berarti aing duit teh bisa dongkapna. Ya Allah Subhanahu wa taala, deh. Ayo kita syukur lah. Ari eta rezeki teh jadi kahadean atau jadi kagorengan? Jadi kagorengan. Tah, di tangan urang mah bisa kaos kitu. Rezeki teh. Anu mantak mun urang boga rezeki, sing inget, deh. Sing inget yang eta ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Urang teh ngagunakeun rezeki keur naon ya? Deh. Keur ibadah atawa keur maksiat? Atawa eta rezeki ti Allah Subhanahu wa taala teh hargaan. Unan-unan keur manehanna. Teu. Teu dipake kana ibadah, teu dipake kana maksiat, teu. Teu jadi ogunaan we. Kartas. Jadi urang mun iman ka Allah Subhanahu wa taala bakal jadi alus teh kunaon mu boga rezeki sabab disyukuran. Mun oge urang teh sorosul meunang musibah saurna itu jalma anu iman ka Allah meunang musibah sabaro manehanna saha? Sabar kata Subhanahu wa taala. Ah, kumaha Allah we dan nyiptakeun urang saha? Anu mere anu nakdirkeun segala sesuatu saha? Allah. Yakini we ka urang teh. Sabab termasuk keimanan ngayakinan naon bae anu terjadi teh jamil eta hal anu indah. Atuh kumaha carana urang ayeuna nganggap musibah ti Allah teh sebagai sesuatu yang indah teh? Bukankah kedewasaan munculnya dari suatu masalah? Harusnya jalma teh tiletik kagede teh mengalami pendewasaan teh kunaon cenah kumasalahan kade ulah mencari masa komodei membuat masa masalah. Harusnya teh urang teh dewasa teh kumasalah. Matakeun urang meunang musibah berarti pendewasaan teh sah. Ya Allah. Sabar. Kartas anggap itu suatu yang indah. Kartas jika naon cenah jika urang edek nyieun kue tuh. Terang kue raos henteu raos tuh aya gula amis aya kue teh tina naon aya gulaan aya tarigua aya endogan leres henteu tuh aya mentegaan tuh aya naon deui aya soda kuehan leres henteu tuh aya suku kadang-kadang mah tuh. Terus aya naon deui kadang-kadang? Heh kumaha kuehna we teu. Balabala mah teh ayaan.
Wartawan. Iya kalau segitu. Kok orang mau ditelitir? Kue anu ngeunah mun eueuh endogan ngeunah mah. Mun eueuh mentegaan atau eueuh tariguan enak henteu. Moal enak. Leres. Ayeuna mun kurang di teh di emam tah si endog atah teh ngeunah henteu. Minyak atah kurang dihakan ngeunah henteu. Mas dihakan teh. Dia mah tutunuh wae kitu. Tiran on ya deh, deh. Aina mentega kurang dilemuk, contohnya aja. Antas deh, dituang lah gitunya. Dituang kumaha deh, enak deh. Tetapi kita weh runtutan anak mun urang hayang ngejin kue anu ngeunah kudu ngelewati anu tengah nah heula. Karta kudu ngumpulkeun endog nah heula, endog dikumpulkeun endog atah atau endog asa. Untuk apa? Untuk asak mau jadi kue, tadi itu mau jadi naon. Kak jadi gitu eh, ya. Baru lu ngeras enggak? Ya kalau segitu. Mata urang sabar weh, eta mah runtutan sabab urang mah tuh. Kejadian anu terjadi di hidup urang, sadayana engkete bakal jadi sesuatu tuh. Yang indah kumaha urang cara menyikapi. Mak urang nyikapi tuh musibah Allah kurang disabara tuh. Kurang dihadapi ngangge keimanan teh teu ka Allah Subhanahu wa taala, tetap percaya ke Allah, huh? Tetap bergantung ke Allah, tetap syukur karena nikmat-nikmat Allah ngajan keur beunang musibah. Urang keur beunang musibah ayeuna leres, huh? Ekonomi keur turun leres, tapi urang bisa kana tuang, huh? Apakah masih banyak yang tidak makan pada saat ini? Banyak, huh? Tapi urang masih bisa tuang, nah atuh teh syukur alhamdulillah. Namun jalma ningalin afangusna kana musibah, maka jalma bakal jadi jelma gelo. Kurang ditingali deh. Jalma anu rugi 300 juta, jalma anu rugi miliaran deh. Jalma anu rugi teliriunan, tapi kalau stresna tapi jadi jelma gelo teh ditilik-tilik mah masih bisa dahar keng. Laras deh. Heunaon atuh nu mata clear teh di pikiranana ngarasa ngabogaan kana rezeki Allah, padahal rezeki teh titipan di di Allah. Suatu waktu ku Allah dicopot deui hakna lain, hakna menang teu wenang teu wenang, urang pantas ngambek urang dititipan duit teh jang ngejar duit jang samiliar dicanak deui ku abdi teh nyeri hate pantas teu tah henteu sabab usaha kitu rezeki anu aya di urang teh usaha. Urang boga triliunan usaha dicopot deui ku Allah wenang teu. Wenang atuh bet gelo. Padahal ku Allah Subhanahu wa taala ngasih diri sekian kene. Tah kitu kaayaan urang ayeuna teh, najan teh miliaran-miliaran ge teh. Ngan gaji urang turun, tadinya 10 juta jadi 5 juta. Padahal mah 5 juta teh gede, cek nu gajina 1 juta mah. Tapi leungit ka syukur teh kunaon? Kasabab ngarasa ngaboga, ngarasa menang sorangan, ngarasa boga kekuatan. Padahal mah la haula wala quwwata illa billah. Kurang terboga kekuatan, terboga daya, terboga upaya, terwala kaya. Illa billahi la'alil adzim kabehanana mungtisaha ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Keningan mun Allah nakdirkeun teh kumaha jalma bisa hurut teh sahurut-hurutna. Ya, tiasa henteu Allah kawasan teh. Kawasan buktina dengan urang tingali itu anu diurus ku Allah masadayana. Meni sejahtera urang ningali burung-burung di langit. Teh urang ningali domba-domba di muka bumi teh. Urang ningali kuda ningali naon bae sato bae naon bae teh. Aya sireum sugan urang aya nu ngingu sireum di decok. Aya nu ngingu burung di langit aya? Aya nu ngingu burung di langit. Diawurkeun burungna. Teh aya urang burung di kandang nya. Sareng burung di sarung teh. Jadi burung di langit mah teu diurus ku urang leres teh. Tetapi geuningan bisa dahar leres teh. Sireum cucunguk sahanu nyiwa cucunguk di dia, tapi cucunguk ayat barisa dahar cucunguk sakola ente ente gawe ente bisa dahar ente sabab diurus nak usaha matak tong siu orang boga anak orang boga istri itu orang tinggal ya bu ya masya Allah istrinya sabar istrinya opat anaknya opat 30 dalam 30 salapan ini masya Allah tuh
Siun teu kana rezeki. Ah, teu sarang aya teh dah. Naon mikiran sagala da kabehanna anak boga rezeki na masing-masing. Da lain diurusna ku urang. Mun nyaritakeun urang nu ngurus, urang ge lain diurus ku sorangan. Ya, urang boga kahayang kadangana kacimpunan teh. Ah, teh leres teh. Istri urang sareng ngarizkian. Allah, anak urang sareng ngarizkian. Allah lain urang. Leres teh. Matak tong sih entong keung boga anak loba ge tong sih. Tong sih percaya ka saha? Tawakal we ngan kade tawakal ge tong males teh. Sebab Allah teu beuki jalma anu mah males kudu tetep ikhtiar. Lakon ga? Lakon gawe sebab eta parentah Allah Subhanahu wa taala. Parentah mah ikhtiar. Tah urang mah ngalakonan ikhtiar teh saukur pare. Aya rezekina datangna tina ikhtiar atawa ti Allah. Ti Allah matak mun urang ikhtiar, urang gawe tapi niatna ibadah ka Allah. Niat urang gawe teh da abdi teh gawe teh ieu mangan ikhtiar we sakumaha parentah Allah dan kami teh wajib nganafkahan istri. Tuh, tapi mun hayang rezeki kudu gawe, mun hayang seubeuh kudu tuang, mun urang hayang teu haus kudu minum, mun urang hayang cager kudu minum obat, mun urang tunuh kudu sare. Tunuh henteu. Apak sakeun aya mah teh. Keur ngaos teh. Leres teh. Mun urang hayang pinter kudu ngaji, teh. Hayang soleh kudu kudu ngaji, kudu ibadah, kudu ibadah. Leres teh. Nah kitu aya ikhtiarna. Teu bisa urang hayang seubeuh sanggup dipelong hayang kulahkeun bae nyeubeuhkeun ka Allah. Ningali kopi hayang teu tunuh, teu ningali kopi we bae. Tak perlu diinum dan nu ngalihkan dulu sah. Allah percaya orang nu ngalihkan tu nu kopi. Tak pun percaya musyrik lah. Terus jika kita datang ke kuburan para awliya, tak aiman tak salah. Ah, tidak salah. Nah musyrik, ah, tidak. Sebab nawan sana. Mentak kadang mah anu ibaratna kasarna tukang mabok tukang nawan. Geus paek kurang dipenta. Ah. Entah jadi musyrik yang gelok gitu mentah kanu paeh balikin tukang maksiat tuh atau naon eta kumaha kawali kawali malah cerita sabab wali mah tuh teu maot wala tuh wala tahsabannal ladzina kuma kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun tong sakali-kali arangkeun nyangka jalma-jalma anu jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala manehanna pupus manehanna maot teu surah Allah Subhanahu wa taala bal ahyaun bah atap akan tetapi manehanna tu aranjinanna hidup indallahi yurzaqun di sisi Allah Subhanahu wa taala diberi rezeki ku Allah Subhanahu wa taala para aulia mah teu marah sadayana ya ngan pindah tina alam fana kana alam baka kana bako teh baka teh naon ba bako bako teh naon bakal tetap alam kekal, toh? Nuh tadi nak wajib solat, gesta alam bakal mah wajib solat deh, hente. Nuh tadi nak katalian ku halal ku haram ges maut mah katalian kena hente, hente. Mata aulia sauna dipenta kerhiruk jeung dipenta tos wafat leuwih keneh, toh? Oh, leuwih keneh hebat, toh? Mutos maut. Muntas pindah alam, muntas pupus. Kunaon sana, sabab keur hirup mah katalian keneh ku wajib, katalian keneh ku haram, teu meunang ieu, kudu ieu, teh. Harus. Aye geus maot mah wajib salat henteu. Teu wajib. Katalian ku haram teu. Henteu katalian ku haram. Mata ku wali mah teu nu goyah adat ka wali, anu culangung ka wali, teh. Sok aya musibah, teh. Kadang-kadang dugi ka pupusna. Kapungkur di makom Mahmud tuh kapungkur sangat sempurna. Nawan namina teh tuh terkenging ayah bumi anu sifatnya tembok kapungkur tuh. Mun ayah teh sana hari tak kene langsung bala anak musibah nanti Allah swt hari tak kene mau cari aku penyakit kos gitu. Nah, tak aku mah wali kos gitu tuh. Ah, itu mah kahiji lain wali tuh lain wali nanti sama Allah Subhanahu wa ta'ala anta tarima kadua mun wali pas pupus ya pas pindah alam teu katalian ku haram mun heuk eta teh wali leres anu ngabunuh contohna ah teu naon
sabab teu katalian deui ku halal ku haram mata urang mun menta ka wali keur hirup jeung wali geus mah teu geus aya di kubur di alam kubur maka leuwih manjur ketika tos wafat saurna kunaon sabab tos wafat mah tos teu katalian deui ku halal teu katalian deui ku haram teu kabeungkeut ku syariat kertas kertas kitu kertas tak kitu para aulia mah beda jeung yang orang menmau teh bangke weh kas gitu. Lah jiga juri kieu weh kitu. Insyaallah. Kados. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kitu weh urang fokus kana nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tong kana naon? Musibah. Mun urang benang musibah sabar. Cing sa. Kumaha jiga jalma iman tadi sanang menang nikmat syukur. Mun menang musibah sa. Kados. Kartas ya teh, sakit wae jam sabaraha ieu teh? Oh, jam sabaraha? Masya Allah, jam opat teh, entos ah, toh? Karunya, mbojo, Masya Allah. Karunya mah pengantin baru, Masya Allah. Tidak anak di sadayana, toh? Sakit wae, toh? Nekap di kahatur, toh? Da, doa mantas, sama buya? Entos, gitu wae. Bijahi Taha Al-Amin, bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bijahi awliyaillah, wa bisir asrar al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malikid din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Sakitun nitika atur punten gede aya kakiranganna. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.